A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad arsalna Musa biayatina wa sultanim mubin ila fir'auna wa malaihi fattaba'u amra fir'auna wa ma amru fir'auna birasyid. Walaqad arsalna jeung demi sungguh atanapi nyata geus ngutus kami Musa ka Nabi Musa. Ieu kisah nu katujuhnya terakhir. Bi ayatina kalayan ayat-ayat ti kami, tanda-tanda bukti kenabian sareng karasulan ti kami, mukjizat anu salapan tea. anu salapan teh dina surah Al-A'raf 8, dina surah Yunus 1. Wa sultanim mubinin sareng kalayan sultan. Sultan teh dalil anu nyata, mubinin anu pertela. Hujah-hujah anu nyata. Burhanin tegesna dalil anu nyata, bayinin anu jelas, dohirin anu nampak, anu dohir. Ila fir'auna diutusna Nabi Musa teh ila fir'auna ka bebengok Fir'aun. Wa malaihi sareng ka malaukna Fir'aun, para pembesar kerajaan Fir'aun nu dianggap marulia, para tokoh-tokoh. Pattaba'u tuluy naluturkeun itu mala amro Fir'aun kana perintah Fir'aun. Malai teh termasuk rakyat dia. Bisa gebudkeun dari rakyat memilu ke para pembesar. Mun pembesar milu berarti komo rakyatna mada dipaksa, diancam. Amro Fir'auna kana perintah Fir'aun, maksudna kana ideologi nu dianut ku Fir'aun, nyaeta mengingkari kerasulan Nabi Musa, oge mengingkari risalah nu dicana ku Nabi Musa, tauhid.
Amro Fir'auna karena perintah Fir'aun. Ma huwa alaihi minal kufri bitilkal ayatil azimah. Keyakinan anu dipegang ku Fir'aun nyaeta mengingkari ayat-ayat Allah nu agung. Wa ma amru fir'auna birasyid. Wa ma amru fir'auna padahal henteu ari perintah Fir'aun. Urusan Fir'aun birasyidin eta anu bener. Sadidin tegesna anu bener, henteu parentah Fir'aun teh henteu anu bener. Makna sadid rosid teh sadid bener. Maksudna soib mahmud. Sadid soib henteu anu bener. Sowab teh bener, babalikan tina salah. Padahal ideologi nu dianut ku Fir'aun teh henteu bener. Akibatna henteu terpuji. Soibin mahmudil akibah balayad'u ila khairin. Tidak benar, tidak terpuji akibatnya, bahkan tidak mengajak kepada kebaikan. Yakdumu qaumahu yaumal qiyamati fa'awradahumun nar wa bi'sal wirdul mawrud. Yakdumu bakal maju. Miheulaan yataqaddamu tegesna miheulaan itu Fir'aun. Bakal maju kaumahu ka kaumna itu Fir'aun. Yaumal kiamati dina poe kiamah. Jadi komandan poe kiamah. Memimpin kaumna. Payat tabiuna tuluy naluturkeun itu kaum huka Fir'aun kamat tabau sapertieun geus naluturkeun itu kaum huka Fir'aun fid dunya di dunya. Pa'auroda tuluy ngadatangkeun Fir'aun hum ka itu kaum ay adkhala tegasna ngasupkeun Fir'aun hum ka itu kaum annaro kana neraka. Maju da pamimpin kudu tanggung jawab. Tuturkeun di dunia. Di dunia ge pan Fir'auna asup ka laut mimpin wak mudag Nabi Musa dituturkeun asup ka laut. Fir'auna kupur dituturkeun, Fir'auna sesat dituturkeun. Nah, kage di akhirat ge moal bisa teu bisa nembleukeun abdi mah atuh dambonganna diancam sieun jadi we kapaksa. Nong kapaksa Pa'auroda tuluy ngadatangkeun asana pokok mah makna auroda mah wurud mah datang ngaliwat kana cai pikeun nginum. Ieu mah lain kana cai kana seuneu. Pa'auroda tuluy ngadatangkeun Fir'aun hum ka itu kaum adkhala tegasna ngasupkeun Fir'aun hum ka itu kaum annaro kana neraka. Wa bi'sa jeung eta pohara gorengna. Naon alwirdu
datang al maurudu anu didatangan, asup anu diasupan. Hiya ari itu enar. Dan betapa jeleknya sesuatu yang didatangi dimasuki manusia. Neraka itu sejelek-jelek apa yang dimasuki manusia. Wabi salwirdul maurudu. Wabi sajeng eta pohara goreng nanon alwirdu datang al maurudu. Tegesna anu didatangan, nu diasupan. Bisa kacida goreng nanon alwirdu asup al maurudu anu diasupan. Asupna goreng, nu diasupan nage goreng. Iya ari itu enar. Asup kana neraka mapan salah. Goreng. Nyen picilakeun. Nu diasupanana ge pan neraka. Goreng jadi duanana ku Allah. Datangna jeung nu didatanganana. Udah mati lu jeung nu ngadatanganana. Nu ngadatanganana nu datangna jeung nu didatanganana. Ya geus kantenan atuh. Nu didatanganana goreng, datangna goreng berarti nu datang ka dinya teh nu galoreng. Moal aya nu alus ka dinya. Wa utbi'u fi hadihi la'natan wa yawmal qiyamati bi'sarribdul marfud. Wa utbi'u jeung dianutkeun itu kaum pihadihi di ieu pihadihi di ieu dunya ai dunya tegasna di ieu dunya laknatan kana laknat dianutkeun kana laknat ku Firaun dititah milu kana laknat daekeun nya eta menentang Allah sehingga jauh dari rahmat. Laknat itu artinya dilaknat, dikutuk, dijauhkan, diusir gitu, dari rahmat Allah. Dengan menentang ajakan Allah berarti disuruh, dipaksa untuk mengikuti laknat Allah. Wa yaumal qiyamati jeung dina poe kiamat dipilukeun kana laknat di dunya jeung dina poe kiamat laknatan kana laknat. Wa utbi'u jeung dianutkeun itu kaum fi hadihi dunya di ieu dunya, fi hadihi di ieu dunya aya dunya tegasna di ieu dunya laknatan kana laknat wa yaumal qiyamati jeung dina poe kiamah ge laknatan dianutkeun dipilukeun kana laknat. Bisa eta pohara goreng naon arifdu bantuan ail aunu tegasna bantuan al marfudu anu dibantukeun tawa anu dibantuan nu ngabantu bantuan jeung nu dibantuanana Firaun nu ngabantuna kaumna. Ribduhum ari ngabantuna itu kaum ka Firaun pikeun menentang ajakan Allah. Ini sejelek-jelek pertolongan adalah pertolongan yang dilakukan seseorang menolong seseorang untuk menolak agama Allah, untuk menolak ajakan tauhid. Nah, Firaun diajak bertauhid, menolak, kaumnya ikut ajakan Firaun untuk menolak tauhid. Maka Firaun nanti di akhirat akan menjadi pemimpin mereka untuk sama-sama masuk neraka.
Orang yang mengajak untuk menolak ajaran tauhid, menolak ajaran iman, menolak hukum Allah, pada hakikatnya adalah orang yang mengajak kepada laknat. Orang yang mau diajak untuk menolak agama Allah, menjalankan hukum Allah, tidak mau. Nah, itu sama dengan mengikuti laknat. Zalikal madkuru ari itu nu dicarioskeun di kawitan kisah Nabi Nuh. Dugikeun ka kisah Nabi Musa ieu pendek di dieu mah. Jadi inti na wungkul. Rasulullah disuruh menyampaikan 7 kisah dalam surah Hud kepada ahli Mekah setelah membeberkan identitas Al-Quran, bahwa Al-Quran itu dari Allah yang maha hakim dan khabir. Kemudian menjelaskan tanda-tanda bahwa Allah maha mengetahui dan menjelaskan tanda-tanda kemahakuasaan Allah. Mereka malah menentang. Diperingatkan dengan adab, bahkan dibikin perumpamaan supaya mengerti. Masih tidak mengerti, maka dilengkapi dakwahnya dengan menceritakan 7 kisah para nabi, yang intinya adalah menceritakan, menjelaskan bahwa setiap kaum yang menentang ajakan para nabi dan rasul Allah itu akibatnya akan dibinasakan sehebat apapun kaum itu. Nah, ini dalam rangka menyadarkan, barangkali musyrikin Mekah mau sadar tapi enggak sadar-sadar. Dan juga merupakan bukti bahwa Al-Quran yang disampaikan oleh Rasul adalah wahyu dari Allah. Karena di dalamnya dimuat kisah-kisah para nabi yang sebelumnya dengan detil, dengan jelas, ya, tanpa keraguan. Padahal Nabi Muhammad bukan orang yang suka menulis, bukan orang yang suka membaca, tapi kok tahu kisah-kisah itu? Berarti dari wahyu. Nah, jadi di satu sisi ancaman kepada musyrikin Mekah, di sisi lain penguatan terhadap kebenaran kitab suci Al-Quran. Zalikal madkuru ari itu nu dicarioskeun mubtadaun eta mubtada, khobaruhu ari khobarna itu mubtada, eta min ambail qura, tina sebagian berita-berita na pirang-pirang negeri. Nakusu ngisahkeun kami Allahu kana itu naba alaika ka anjeun ya Muhammadu, he Muhammad, minha eta tetep tina sapalihna itu qura. Ail qura tegesna perkampungan-perkampungan qaimatun, ari anu masih kene ngadeg. Halaka tegesna binasa saha ahluhu, ahlina itu. Ahluhu, ahlina itu qaim, Korea qaim kana qaimna we dahu. Dunahu henteu itu qaim. Di antara negeri-negeri yang dibinasakan Allah, ada negeri yang masih tegak sampai sekarang, ada tempatnya tidak rusak, hanya penduduknya yang dirusak. Minha eta tetep tina sapalihna itu qura imun, ari anu masih nangtung, masih utuh negeri. Halaka tegesna binasa sa ahluhu, ahlina itu qaim, dunahu bari henteu qaimna, negerina mah henteu. Wa minha jeung eta tetep tina sapalihna itu qura hasidun, ari anu hancur.
hasid bubuk halaka tegesna binasa itu hasid bi ahlihi sarta pendudukna itu hasid. Pala asaru mangka teu aya tapak eta tetep lahu pikeun itu hasid kazar'i seperti tatanduran al mahsudi anu geus dipanen anu geus dipetik diala bil manajimi ku pirang-pirang etem baheula etem teh pesoleutik paranti ngalaan ranggeyan pare ayeuna mah di arit baheula mah di etem. Ya jagung geus di ala buahna masuk paeh tangkangna. Pare geus di ala parena masuk paeh. Ya. Gitu. Bubuk tatangkana teh. Nah, sami di antara negeri-negeri yang dibinasakan ada yang dihancurkan sehingga hancur sehancur-hancurnya. Wa ma dhalamnahum walakin dhalamu anfusahum fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min syai' wa ma dhalamna jeung teu pernah dolim kami hum ka itu qaryah ka pendudukna hum ka itu ahlul qaryah anu dibinasakeun bi ihlakihim ku ngabinasakeunana itu ahlul qaryah bi ghairi danbin bari tanpa dosa. Kami Allah yang Maha Agung tidak pernah berbuat dolim kepada mereka dengan cara membinasakan mereka tanpa dosa. Tidak. Allah tidak berbuat dolim kepada mereka dengan cara membinasakan mereka tanpa dosa. Jadi Allah membinasakan mereka itu karena perbuatan mereka. Jadi Allah tidak berbuat dolim. Walakin dhalamu jeung tatapina geus darolim itu ahlul qaryah anfusahum kana dirina itu ahlul qaryah bisyirki ku jalan syiriknya syirik ku Allah teu langsung disiksa diutus utusan Allah untuk menasehati mengajak kembali kepada Allah bertauhid tapi mereka malah menentang. Ya udah diperingatkan, udah diberikan ancaman, udah diberikan dalil-dalil yang nyata, udah diberikan kabar gembira kalau mau kembali kepada tauhid, udah diberikan segala macam tapi enggak mau. Ya udah. Kan lamun teu diturunkeun adab nangtang. Geuning adab teh eueuh wae cenah geuning. Nya tos kalangkungkeun. Wala in akhorna anhumul adaba ila ummatin ma'dudah layakulunna mayah bisu kan gitu. Mana siksa teh geuning teu daek datang. Apalah gitu. Maka Allah diadab untuk membuktikan supaya jadi pelajaran bagi manusia yang mau mengambil pelajaran. Dan bagi manusia yang tertutup hatinya tetap tidak akan menjadi pelajaran. Fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min syai'in lamma jaa'a amru rabbik. Musyrik tah. Aku aya keneh nu bisa disembah, bisa mere perlindungan. Cing atuh buktikeun ku adab. Pama agnat tuluy henteu bisa nyukupkeun aya dapaat tegasna henteu bisa nolak anhum ti itu ahlul qaryah al musyrikin naon alihatuhum sesembahan-sesembahanana itu musyrikun allati anu yad'una anu nyarembah itu musyrikun ya'buduna tegasna ibadah itu musyrikun kana itu lati min dunillah
bari tetap salian Allah ai goerihi tegesna salian Allah. Min sayin min jaidah kana sesuatu nu leutik oge. Jadi sayin teh lil naon atuh litahkir. Tuhan-Tuhan yang mereka sembah selain Allah itu sedikit pun tidak bisa menolak dari mereka akan adab Allah. Gitu. Sedikit pun, jangan-jangan menolak seluruhnya, sedikit saja. Tidak bisa. Sesuatu yang sedikit saja tidak bisa mereka membantu, menolak. Lama jaa samang-samang sadatang sa amru rabbika. Naon amru rabbika? Perintah rob anjin, urusan ti rob anjin, perintah ti rob anjin, adabuhu tegesna adabna itu robbi. Wa ma jadu jeung teu nambahan itu ahlul qaryah al musyrikun hum wa ma jadu jeung teu nambahan itu alihah hum ka itu ahlul qaryah al musyrikun bi ibadatihim ku jalan ibadahna itu ahlul qaryah laha kana itu alihah goerot takbibin kecuali kana kehancuran atau kerugian. Tahsirin tegesna ngarugi. Tidaklah Tuhan-Tuhan selain Allah yang mereka sembah itu bisa menambah kepada para penyembahnya kecuali kehancuran dan kerugian. Sok we rasakeun ku musyrikin nu ayeuna ge. Sarua garalakna mah kana tauhid, sarua nolakna. Bahkan semakin halus berhalanya, keberhalaannya semakin halus. Sama keyakinan musyrikin hari ini dengan musyrikin dulu itu membela berhala, membela ideologi, membela sembahan mereka itu, membela ajaran yang mereka buat itu sama. Sama kuatnya, sama yakinnya, sama berani membela sampai matinya. Musyrikin dulu kemusyrikannya jadi harga mati. Musyrikin hari ini pun sama. Banyak contohnya. Semua musyrikin. Contoh anu pangkat tinggalina. Anu jelas-jelas musyrikna model anu penyembah benar-benar nganggap Tuhan karena sembahan selain Allah seperti karena salib. Bukan eta teh walah mati-matian ngabela. Nepikeun kalogika nu teu asup oge kudu asup. Pokona mah Tuhan Bapa, Tuhan Ibu, Tuhan Anak adalah Tuhan yang satu. Hiji tambah hiji sama dengan hiji. Kan eta teh budak orok ge teu ngartieun, komo profesor. Tapi kudu kapaksa, kudu dipaksa, kudu ngerti. Pokoknya terima aja. Heula, narima tidak kudu kaharti atau ideologi. Aku mah bisa diterima. Pokoknya Yesus itu Tuhan. Tuhan anak Tuhan, Tuhan. Kadang-kadang nyebut anak Tuhan yang diutus oleh Tuhan. Jadi saking maha pengampunnya Tuhan untuk menebus dosa hambanya sampai mengutus anaknya yang satu-satunya untuk disalib. Tuhan teh atuh bisa ngahampura. Da Tuhan urang mah jagonya, Tuhan urang mah hebat. Istighfar unggul teu kudu dimutus anakna. Aya ngahampura dosa kudu anakna dikorbankeun Allah. Tuhan teh lemah-lemah teh. Bukan anak Tuhan. Aya di aliran. Yesus itu bukan anak Tuhan, tapi Tuhan itu sendiri yang menjelma jadi manusia. Manusia itu makhluk, Tuhan itu pencipta. Maksudnya ayah makhluk, ayah pencipta jadi makhluk. Apa kok nama gitu we? Tuh tadi ditanya deh. Hidup itu oleh siapa? Oleh Tuhan. Kalau mati oleh setan. Oh jadi begitu. Kalau begitu Tuhan Yesus matinya oleh setan. Berarti kalah. Bingung dewa.
kitu ari keyakinan anu menangnya jelema mah. Jadi naon ngaran teh blunder hayo we. Mentok deui. Logikanya enggak sehat. Logikanya enggak sehat. Pama agnat tuluy henteu nyukupkeun dapaat tegesna teu bisa nolak anhum ti itu ahlul qaryah al musyrikin naon alihatuhum sesembahanna itu ahlul qaryah allati anu yad'una anu nyarembah itu ahlul qaryah kana itu lati kana itu alihah ya'buduna tegesna ibadah itu ahlul qaryah kana itu alihah min dunillah bari tetep disalian Allah aegoerihi tegesna lian Allah min syai'in kana saeutik oge lama jaa samang-samang sadatang naon amru rabbik perintah rob anjeun ay adabuhu tegesna adabna itu rabbik wa majadu jeung teu nambahan itu alihahum ka itu ahlul qaryah al musyrikin ka para penyembahna bi ibadatihim ku ibadahna itu ahlul qaryah laha kana itu alihah goerotat bibin kana salianti kehancuran tahsirin tegesna kerugian. Nah, itu cerita-cerita yang dulu Muhammad sok sampaikan. Bisi ngalawan eta mah baheula we kitu teh ayeuna mah moal. Wa kadzalika ku Allah ditandaskeun wa kadzalika jeung kalayan saperti kitu misla dalikal ahdi tegesna kalayan seperti itu siksaan ahdu rabbika ari siksaan rob anjeun ida akhoda di mana-mana nyiksa itu rob al-qura ka pirang-pirang perkampungan urida dimaksud naon ahluha ahlina itu qura. Demikianlah apabila Allah hendak menyiksa penduduk suatu perkampungan. Wahia bari ari itu qura dolimatun etanu dolim. Maksudna pendudukna dari kampungna mah teu dolim. Bidunubi ku pirang-pirang dosa ai palayumni tegesna henteu bisa nolak anhum ti itu qura. Maksudna ti pendudukna min ahdihi tina siksaanana Allah naon saeun sesuatu oge inna ahdahu saestuna siksaanana itu rabbik alimun eta anu pohara sadidun anu banget. Rawa ngariwayatkeun saal as-Saikhoni Imam Bukhari Muslim an Abi Musa al-Asy'ari qala ngadawsa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha saestuna Allah layumli eta yakin bakal maparin tempo Allah liddolim pikeun jalma nu dolim lidolimi pikeun jalma dolim hatta ida akhoda sehingga di mana-mana nyiksa Allahu ka itu dolim lam yap plit mangkah teu lepas itu dolim hu ka Allah teu bisa lepas ti Allah atau lam yaplit teu lepas itu ahdu ka itu dolim moal nyalahan moal meleset teu meleset itu ahdu ka itu dolim atau lam yaplit teu bisa lepas itu dolim hu tina itu ahdu bisa ada kitu-kitu kene dina hadis Imam Bukhari Muslim nu katampi ti Abi Musa al-Asy'ari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nandeskeun sesungguhnya Allah akan memberi tempo tangguh jangka waktu bagi orang dolim. Ditempoan laku Allah. Bahkan diperingatkan Allah mengutus para penyeru
Para nabi dulu, para rasul, para pelanjut nabi, pelanjut rasul diperingatkan dulu. Tapi enggak mau ingat. Diancam dulu. Awas, hati-hati adab Allah. Nah, merasa adabnya enggak datang. Lah mana cenah geuning urang ieu kieu ge anggar we hirup baleunghar. Iya. Ketika mereka lupa, datang adab tiba-tiba dan mereka tidak bisa lepas dari adab itu. Summa qara'a teras maoskeun sa Rasul sallam wa kadzalika ahdu rabbika idza akhadal qura wa hiya dhalimah inna ahdahu alimun sadid. Inna fi dzalika la ayatan liman khofa. Nah, eta mah tos ayat nu tadi awaskeun ayat nu tadi ayat nu ka 102. Jadi ku Allah teh kitu. Wa kadzalika ahdu rabbika idza akhadzal qura wa hiya zalimatun inna akhdahu alimun syadid. Nabi teh ngadawukeun kitu waktu ngajelaskeun ayat ieu. Wa kadzalika ahdu rabbika al ayah. Summa qara'a teras ngaoskeun saha Rasulullah sallallahu wa kadzalika ahdu rabbika kana ayat wa kadzalika ahdu rabbika dugi ka alimun sadid. Wih deui kana ayat surat Hud ieu mah. Inna fi dzalikal madkur saestuna eta tetep dina itu nu dicarioskeun minal qososi nyaeta pirang-pirang kisah. Minal qososi anu tetep tina pirang-pirang kisah. Minal qososi bari tetep tina pirang-pirang kisah. Jadi hal berarti dituna ma'rifat. Inna fi dzalikal madkur minal qososi bari tetep tina pirang-pirang kisah. La ayatan yakin ayat tanda-tanda la ibrotan tegesna aya pelajaran. Liman pikeun jalma khofa. Anu sieun itu man adzabal akhirati kana siksa akhirat. Dalika hari itu akhirat ay yaumul kiamati tegesna poe kiamat yaumun eta poe majmuun anu dikumpulkeun lahu kana itu yaum ay pihi tegesna dina itu yaum saha annasu manusa wa dzalika yaumum mashhud wa dzalika sang ari itu akhirat itu yaumul kiamat yaumum mashhudun eta poe anu disaksi. Yashhadu bakal nyaksian hu kana itu yaum saha jami'ul khalaiki sadaya makhluk. Wa ma nuakhiruhu illa li ajalim ma'dud. Wa ma nuakhiru jeung teu ngahirkeun kami hu kana itu adab. Illa li ajalin kecuali karena batas waktu ma'dudin anu tos dihitung. Liwaktin tegesna karena waktu maklumin anu geus di uninganya anu geus di kanyahukeun indallahi di sisi Allah. Allah tos netepkeun kapan waktunya adab itu turun. Bukan Allah tidak mampu menurunkan adab saat ini, tapi semuanya sudah ditentukan oleh Allah. Tepat pada saatnya nanti. Jadi setelah alasan-alasan Allah semuanya sempurna, sudah dinasehati, sudah diperingati, sudah diajak, sudah diolok, sudah diancam, sudah diberi perumpamaan, mereka tidak mau sadar, ya udah. Berarti kan alasan Allah menurunkan adab itu sudah sempurna, diturunkan adab. Kalaulah masih ada satu alasan yang belum, maka Allah tidak akan menurunkan adab. Mereka sejahat apapun, tapi tidak ada yang memberikan peringatan. Tidak sampai kepada mereka ajakan Allah, maka Allah tidak akan mengadab. Karena manusia itu pandai bermujadalah, pandai berselisih, menyelisihi,
geus loba ge alasan pikeun disiksa, geus pantes disiksa, di akhirat teh masih keneh ngalawan. Gitu. Padahal mah geus kafir, geus musyrik, geus maksiat, geus bedegong, geus menentang, geus sagala rupa disiksa teh masih keneh embung. Itulah manusia. Sifatnya itu apabila mendapatkan kegembiraan, kesenangan, sombong. Apabila mendapatkan penderitaan, keluh kesah. Inna fi dzalikal madkuri saestuna eta tetep dina itu nu dicarioskeun minal qososi bari tetep dina pirang-pirang kisah la ayatan yakin ayatan dala ibrotan tegesna pelajaran liman. Tadi getos diuningakeun. Semuanya bisa jadi pelajaran bagi orang yang mau mengambil pelajaran. Tapi bagi orang yang tertutup hatinya tidak mau mengambil pelajaran, tidak akan menjadi pelajaran. Siapakah orang yang bisa mengambil pelajaran? Liman khopa. Liman pikeun jalma khopa nusieun man adabal akhir. Karena siksa akhirat. Manusia yang di dalam hatinya ada perasaan takut kepada siksa akhirat. Artinya beriman tentang adanya akhirat, beriman tentang adanya pahala di akhirat, beriman tentang adanya siksa di akhirat. Akhirat, pahala dan siksanya adalah sesuatu yang masih gaib. Berarti intinya mereka mau beriman kepada alam gaib. Maka beriman kepada alam gaib itu menjadi kunci pertama hati manusia bisa jadi mutakin. Lamun orang teu daekeun iman kana alam gaib, teu yakin, teu narima, teu percaya. Eta mah geus moal bisa dielingan jelema. Orang yang di dalam hatinya tidak percaya terhadap sesuatu yang gaib, yang sudah dinyatakan Allah, alah naon akhirat, maknya kudu hudang deui geus paeh. Ya kan teu percaya. Maka hese diperingatkeun lagi. Maka Allah dalam awal surah Al-Baqarah itu ketika menceritakan sifat-sifat orang yang bertakwa itu, alladzina yu'minuna bil ghaib. Yang pertama kunci supaya manusia jiwanya bisa menjadi muttaqin sehingga perilakunya terjaga. Selalu taat dan tidak bermaksiat itu diawali dengan keterbukaan hati untuk siap mengimani hal-hal yang goib. Ya, karena akhirat goib, surga neraka goib. Kehidupan setelah dunia hari ini oleh kita kan gaib. Tidak tahu. Maka kalau tidak percaya, paling nyebutnya itu mah dongeng lah. Maka ada orang yang menyamakan ulama yang menyampaikan tentang akhirat itu surga neraka dianggap sebagai dukun lah, dukun eta macam. Manehna ge can ka ditu nyaritakeun akhirat surga neraka aya nu kitu kan. Nah, maka Allah nyatakan, siapa yang akan bisa mengambil pelajaran liman khopa adabal akhirah. Liman pikeun jalma khopa nusieun itu man adabal akhirah, karena siksa akhirat. Orang yang tidak beriman kepada sesuatu yang gaib, di dalamnya tidak beriman kepada akhirat, surga, neraka, siksa dan balasan dari Allah, maka mereka tidak akan takut. Ya. Karena tidak takut, maka tidak mau mengambil pelajaran. Tertutuplah pintu hidayah dalam hatinya. Udah. Nah, maka di dalam surah Al-Waqiah itu dijelaskan, kenapa manusia itu bisa terjerumus kepada adab. Wa ashabus simal lima ashabus simal fi samumin wa hamim wa dhillim yahmum la baridin wa la karim. Allah menjelaskan siksa pedih bagi ashabus simal, orang-orang kafir atau orang mukmin yang terlalu banyak dosanya.
itu akan disiksa satu pisamum dalam siksaan samum. Samum itu adalah hawa panasnya, angin panas yang bisa menembus sam. Sam itu adalah lubang pori-pori. Angin eta teh bisa nembus lubang pori-pori. Bagi angin panas, angin neraka. Bujeng-bujeng asup angin ku angin neraka, asup angin ku angin dunia baik. Anu dibutuhkan asup angin uo-nya. Bahkan tidak sedikit ketika masuk angin dibiarkan terasa sesak, mati seketika. Tapi ku angin yang bukan angin adab, ya ku angin samum. Karena panasnya mereka berjerit-jerit minta minum, Allah berikan minum. Wahamim, dengan air yang mendidih bagaikan ya, timah yang mendidih, yang mencair. Timah dipanaskan, bakat tingku panasan lebih kacair. Nah, nu dipakai nginum nanti nu gitu. Atunya tibatan cager mah haus nanti kalah ka budal badil pejitnya. Pakot to'am ahu. Terus gitu kumaha wadilim miyahmum, dan akan disimpan, ditempatkan di tempat yang ada naungannya, aya iuh-iuhan ngan iuh-iuhna teh miyahmum tina seuneu nu panas. Jadi ti handapna diamparan ku seuneu, ti luhurna dihateupan ku naon? Ku seuneu, ti gigirna dibentengi ku naon? Ku seuneu. Kenapa mereka bisa begitu? Innahum kanu qabla dzalika mutrafin. Karena sesungguhnya mereka dulu waktu di dunia sebelum kematian, sebelum akhirat, mutrafin, inginnya bersenang-senang. Hayangna teh ulin. Padahal ngaji jeung ulin capek mana? Capek ulin. Ya, ngaji mah bisa bagi nunutan. Jabat teu ka mana-mana, calik. Ulin, ulin. Tapi kan lebih senang ulin karena sesuai dengan nafsu. Tara aya nu keur ulin nunutan. Ya. Oream ngaos menyaplinya. Oream teu? Oream. Nah itu mutrafin. Jadi mutrafin itu bukan senang sesungguhnya. Belum tentu bahagia, belum tentu tidak capek, belum tentu senang. Tapi sesuai dengan keinginan nafsu. Tak apabila manusia sudah mengikuti keinginan nafsu, mutrafin. Akibatnya wa kanu yusirruna 'alal khilsil 'azim, dan mereka itu terus-menerus sampai mereka mati tidak bertobat melakukan dosa-dosa besar. Dan tadi geus katutup. Ya. Inginnya bersenang-senang, ya, akhirnya diikuti keinginan nafsu dari hal yang kecil terus diikuti, akhirnya kan mereka ingin puas, ya. Sehingga tidak ada kepuasan nafsu kecuali melakukan dosa besar. Maehan, mabok, judi, zina, paneta. Nah. Kenapa mereka bisa demikian? Kenapa mereka bisa mengikuti nafsu? Kenapa tidak bisa mengendalikan hawa nafsu? Sehingga mereka terus-menerus sampai mati melakukan dosa, tidak ada sedikit pun terlintas untuk bertobat. Kuma bahasana innahum kanu qabla dzalika mutrafin wa kanu yusiruna 'alal hinsil adim wa kanu yaquluna aida kunna mitna wa ida kunna turaban wa idoman ainna lamamusun aw abauna. Ya. Innahum yaquluna kuma innahum kanu yaquluna aida mitna wa kunna turaban aina lama bosun, kan begitu. Kenapa mereka itu berbuat dosa tidak tanggung-tanggung? Karena mengikuti nafsu, karena mereka mengatakan aida
kunna aida mitna wa kunna turaban a inna lamabusun. Apakah apabila kami telah mati dan kami telah menjadi tanah, kami akan dibangkitkan? Artinya mereka tidak percaya kepada hari kebangkitan. Nah, jadi kenapa manusia itu bisa melampiaskan nafsu sampai tidak segan berbuat dosa besar? Karena tidak percaya kepada adanya kebangkitan. Jadi ketika sudah tidak percaya kepada sesuatu yang gaib, salah satunya adalah akhirat dan kebangkitan, maka manusia hatinya sudah tidak bisa ditata lagi. Mereka akan melampiaskan nafsunya. Kalau manusia sudah hidupnya sudah untuk melampiaskan hawa nafsu, artinya nafsunya sudah menjadi Tuhan, pengendalinya, maka sulit. Sulit manusia itu bisa dikendalikan. Apa ro'aita manittakhoda ilahahu hawahu, apa anta? Apa anta? Apa ro'aita manittakhoda ilahahu hawahu? Apa anta alaihi wakila? Wahai Muhammad, coba perhatikan, pikirkan. Bagaimana orang yang menjadikan nafsu sebagai Tuhan? Jadi hidupnya itu sekeinginan nafsu. Bukan karena ibadah, bukan karena taat, tapi karena nafsu. Sekalipun ibadah kalau enggak mau, enggak mau. Sekalipun bukan ibadah, kalau mau ya dilakukan. Jadi melakukan segala sesuatu bukan karena tugas, bukan karena ibadah, tapi karena ingin. Sayang ya nama. Bukan karena ibadah. Bangun tidur karena memang sudah sudah lama tidur gesebe sare. Lain pedah kudu hudang. Ya. Sarena lain pedah waktu sare, pedah tunduh we. Jadi tidur karena ngantuk. Bangun pun karena sudah kenyang tidur. Bukan karena tugas. Padahal kan orang beriman karena tugas. Kajian ting can tunduh. Dagis waktuna bobo. Kajian ting hayang kene bobo. Da waktosna gugah we nya kan kitu prinya. As-salatu khairum minan naum. Nah itu. Apabila manusia sudah tidak beriman meyakini alam gaib, salah satunya adalah kebangkitan setelah kematian, maka mereka akan mengikuti nafsunya. Karena prinsipnya kalau tidak bahagia sekarang, kapan lagi bahagia? Beda dengan orang yang mengimani akhirat. Saya siap menderita hari ini demi untuk kebahagiaan abadi, kan gitu. Takuma iman jelema mah, mun teu iman mah geus ngaco. Ka orang mukmin itu harus bersyukur karena Allah membuka hati, memberikan hidayah, mengerti arti daripada kehidupan, paham ya, dan tahu episode kehidupan. Kita ini dari mana akan kemana, sedang di mana, harus apa yang kita lakukan. Maka Allah nyatakan, inna fi dzalika la ayatan liman khofa adzabal akhirah. Jadi orang yang tidak takut siksa akhirat tidak akan mengambil pelajaran, tidak akan bisa mendapatkan pelajaran. Dzalika ari itu akhirah. Yaumul kiamati, yaumul akhirah. Yaumun eta poe majmu'un nu dikumpulkeun laukana itu yaum epihi tegasna dina itu yaum jadi lam bimana fi. Saha annasu manusa wa dzalika jeung ari itu yaumul qiyamah yaumum mashhudun eta poe anu bakal disaksi. Yashhadu bakal nyaksian hukana itu yaum sajamiul khalaik sadaya makhluk. Wa manu akhiru jeung tengahirkeun kami hukana itu yaum tiasa dikana yaum. Karena itu yaumul qiyamah teu diakhirkeun. Atuh geuling lain geura ayeuna ke heula da aya.
waktu. Wa manu akhiru jeung tengahikeun kami hukana itu yaum atawa tengahikeun kana adab anu diancamkeun ka jelema kafir illa li ajalin kecuali karena batas waktu makdudin anu dihitung. Da teu lami dunya teh cek Allah mah cik urang lila 1000 tahun 2000 tahun teh lila. Allah mah pan 1000 tahun teh sehari. Liwaktin tegesna kana waktu tiasa lam bimana ila. Nepi ka batas waktu illa li ajen kecuali nepi kana waktu makdudin. Ai liwaktin tegesna kana waktu tiasa lamna alam ta'lil li adin kecuali karena waktu makdudin. Ai liwaktin tegesna karena aya waktu maklumin nu geus dikanyaokeun indallah. Yauma ya'ti dina poean datang. Itu yaum ayadali kal yaumu tegesna itu poe. Jadi huna meningkana yaume. Wa manu akhiru jeung tengakhirkeun kami hukana itu yaumul kiamah illa li ajalin kecuali karena waktu atanapi batas waktu ajal makdudin anu dihitung. Yauma yati dina poean datang naon dalikal yaum itu yaum aya dalikal yaum tegesna itu yaum la naon takallamu henteu cacarita tadi nama tatakalamu pihi eta tetep dina takallamu hadpu ihdata aini ngabuang salah sahijina dua ta asana mah yauma yati la tatakallamu saha nafsun hiji awak-awakan illa biidnihi ta'ala kecuali atas izin Allah ta'ala. Sadayana ge bujeng-bujeng urang para nabi ge ngeluk tungkul isin ajri ya gemetaran. Komo atuh bangsa urang nu loba dosa. Komo orang kafir, malaikat pun tidak berani ya, berbicara kepada Allah. Sok bujeng-bujeng gitu. Urang boga pimpinan. Wah, gagah hebat. Bager tapi gagah. Ajri bahkan baik sekali. Dan semakin baik pimpinan, orang semakin malu. Bagi orang anu berpikir. Ya, maka akan ada yang bicara. Yauma yati dina poean datang itu yaum dalikal yaumu tegesna itu poe la takallamu henteu cacarita saha nafsun hiji awak-awakan oge illa biidnihi kecuali atas izin Allah. Paminhum saqiyun wa sa'id. Paminhum maka eta tetep di antarana itu khalqu ayil khalq tegesna di antara makhluk khususna manusia jeung jin sakiun ari aya nu cilaka wa minhum jeung eta tetep di antarana itu khalqu saidun ari aya anu bahagia. Kutiba geus ditetepkeun naon kulun saban-saban golongan anu saki sareng nu said pil ajali di ajali. Paujus sa'adi indahu pil ajali kada saki usumma lam yantakili. Itu dina kitab tauhid, dina jauhar tauhid ke ayat. Paujus sa'adi kebahagiaan, kemenangan dengan kebahagiaan yang abadi di akhirat. Indahu pil ajali itu sudah ada ketentuannya di sisi Allah semenjak waktu yang tidak ada awalnya. Tuh, jadi Allah aya, Allah tos nyatetkeun dina ilmuna siapa yang akan menjadi penghuni sorga. Kada sakiunya kitu nu cilaka getos aya catatanana summalam yantakil. Teu pindah nu rek cilaka moal jadi bahagia, nu rek bahagia moal jadi cilaka. Itu matak dina hadisna eta geuning hadis anu
Summa yu'maru bi arba'i kalimatin. Nah, bikat bi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa syaqiyun aw sa'idun. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahlil jannah. Payasbiqu alaihil kitab fayamalu bi amali ahlin nar payadhuluha. Itu. Nunggus dicap ti ditu na pinarakaeun kajenteng di dunia soleh. Nepi ka katingalina tinggal sajengkal deui ka sorga teh. Mun seug maot keur soleh maka sorga. Tapi da pinarakaeun memeh maotna ngadon ti soledat. Karena kemusyrikan, kekufuran, pae we. Tuh kan gitu. Tak orang kudu berlindungnya, da teu uninya. Saha nu bakal cilaka, saha nu bakal salamet. Fa'ammal ladina saku. Fa'ammal ladina saku. Mangka anapun ari jalma-jalma saku anu cilaka itu ladina fi ilmihi ta'ala. Dina ilmu na Allah ta'ala. Jalma-jalma anu dina ilmu na Allah tos tercatat pi cilakaeun ya kodo mubrom nu moal bisa dirobok. Papin nari mangka eta tetep dina neraka. Lahum eta tetep pikeun itu ladina piha dina itu nar japirun ari suara gemuruh nya sautun sadidun tegasna suara nu banget wasahikun jeung sahik nya jadi ting jalerit ngaleutikkan aduh gitu sautun dhaifun tegasna suara nu lemah. Mereka itu akan meronta-ronta, berteriak dengan keras, terus ngaleutikkan, tarik deui, kumaha we nu gering geuning ngaripu. Aduh, kan gitu. Tah di neraka komo tuh. Nu gering we di dunia bisa aduh-aduhan, komo di neraka. Aduh, beak, aduh, so. Wah, geus teu pugu dengekeun na. Jaba urang nyeri, jaba urang aduh-aduhan, jaba ganeng kudu aduh-aduhan deui pat sok. Nya, siksa teu eureun-eureun. Beuteung pae-pae. Nah, itulah orang yang sudah dicatat dalam ilmu Allah untuk menjadi orang yang celaka. Mereka akan masuk neraka. Mereka akan meronta-ronta, berjerit-jerit ya, dengan suara yang nyaring. Ya. Mencek bahasa Sunda mah ngajerit maratan langit, ngocak maratan jagat. Teu yang lempeng. Tapi teu pae. Oh, gitu aja. Nah, itulah orang yang Allah tetapkan menjadi orang celaka, akan masuk neraka. Bagaimana perjalanannya? Matinya tidak membawa iman gitu. Intinya maka kunci hidup kita di dunia adalah kematian. Kalau kita mati membawa iman, apalagi dengan amal soleh yang banyak, ya masa depan kita cerah. Kalau kita mati tidak membawa iman, sekalipun banyak amal, apalagi banyak dosa, udah tambah poek namanya, poek masa depan. Nah, maka kita hidup di dunia ini tong loba cita-cita. Apa yang kita lakukan hanya satu cita-cita kita. Kita ingin mati membawa iman gitu aja. Ngaji, masantren, jadi kiai rek henteu sabodo lah soal jadi kiai jeung henteu mah. Nu penting mah ngarti karena aturan Allah. Ya. Jadi pengusaha, jadi petani, jadi konglomerat, jadi numalarat, jadi naon bae. Maka cita-cita kita itu satu di dunia tong loba teuing. Wah, urang mah yang jadi hupan, yang jadi nu katalar Quran. Tulek jadi naon ke? Meh lomba menang wae, menang hadiah. Geus eta. Geus eta. Geus ngaco niatna oge. Ulah, maka kita mah hafal we teu kudu dilombakeun, teu kudu milu lomba we. Naon milu lomba? Penting mah hafal, da aya nu milu lomba ayeuna pinter isukna poho deui. Setahun poho bahkan ada orang geus lomba teuing piagam ya. Poho. Allah kan. Nah, urang mah niatna.
kalaupun kita cina kudu miluan lomba gitu sok urang mah karena Allah we untuk memberikan motivasi gitu. Lain hayang hadiah. Cina diberi hadiah, eta mah penghargaan orang. Ya, jadi orang kudu bisa menjaga niat gitu. Cilaka anas hadiah temenang da temenang di lomba ge juara ka-8 ka-10 temenang naon anas niatna yang menang tuh kan rugi. Apa yang kita lakukan, alhamdulillah Allah membuka pintu hati, memberikan hidayah iman. Nah, inilah nikmat utama dan pertama yang kita terima. Ya, nikmat paling utama, nikmat dunia yang paling utama kita terima setelah Allah menciptakan, menghidupkan. Ya Allah membuka pintu hati. Maka inilah yang harus kita jaga. Jagalah iman sampai kita bertemu dengan Allah yang Maha Rahman ya, yang telah memberikan iman. Nah, maka hirup orang ayeuna teh ya, dorong ku iman dia naon kudu dipigawe. Yang pertama kan kita harus semakin mengenal Allah tuh. Mengenal ancaman Allah, mengenal janji Allah, mengenal kebesaran Allah, mengenal akhirat dengan sakitu hirup. Kenali Allah dengan sebenar-benarnya, kenali nikmat Allah, ya, besarnya nikmat Allah, kenali pedihnya siksaan Allah, kenali tanda-tanda kebesaran Allah, ya, kenali nikmat-nikmat Allah supaya semakin malu oleh Allah, semakin takut oleh Allah, semakin cinta kepada Allah. Dengan harapan mudah-mudahan Allah menjaga iman, ya, di saat sakaratul maut kita mati membawa imannya sakitu. Taksing ikhlas ngaji sorangan ge ngaji we pli. Duaan ngaji, opatan ngaji. Tapi mah cenah hayang dinu loba jig ame sumanget. Gitu. Aya keloba mah. Hayang cenah ame sumanget da teu sumanget sorangan mah berarti teu ikhlas niat. Ngaji we sing bener. Ya. Nu ngawurukna sing sobar di sorangan wuruk, lobaan wuruk naon bedana ngawuruk 1000 jeung ngawuruk hiji. Tuh ai hiji manunutan ge bisa dibaledog mageunna da kaciri ai 1000 mah nunutan 100 di tukang teu kaciri pan. Ya kan kita mencarinya akhirat, bukan popularitas. Bahkan kalau bisa kita jangan kelihatan orang kan ya. Oh, betul megening para wali mah di jero guha teu katingali, bijil mah biasa-biasa we. Oh, ibadahnya luar biasa. Tak gitunya. Kholidina bari nu langgeng kabeh pihadina itu enar madamat salagi langgeng naon asamawatu wal ar langit jeung bumi aya muddata dawamihi ma tegasna salagi muddata waktu dawamna waktu langgengna itu langit jeung bumi di dunia salagi langgengna langit jeung bumi. Artinya salanggeng Allah nyiptakeun langit jeung bumi di dunia. Atuh aya tungtung na meurendang ke langit lagi bakal eueuh. Mun ningali ayat ieu mah salanggengna alam dunia gitu dina neraka nanti. Salanggengna alam dunia. Ngan dijelaskeun dina ayat nu sanes eta mah babasaan. Sok ayeuna sok panggawekeun heula engke kurang dibere duit 100 juta. Iraha engke 100 tahun deui. Wah, tuh pan. 100 tahun teh deukeut. Engke lah geus tutup langit bumi. Walah atuh. Artinya kan usia dunia teh kalau menurut ukuran kita kan lama. Ayeuna kieu sapanjang salagi langgeng langit bumi. Cek urang teh salanggeng langit bumi sabaraha ribu tahun. Oh. Lamun ayeuna 7.000 tahun. Tah salagi langgeng langit bumi 7.000 tahun misalkan umur dunia, tapi dina pandangan Allah anu sapoena 1000 tahun.
Kusakitu ge cukup makanya. Itu. Tapi upami ningali ayat ieu. Jadi salagi saumur dunia disiksa di neraka teh. Tapi itu kan bukan batas. Karena di akhirat tidak ada ujung gitu. Maka dijelaskan kholidina fiha abada gitu. Jadi mah babasaan sanes membatasi. Dalila atuh saumur dunia teh sok. Pan aya nu nyebut geus miliaran tahun cenah dunia teh. Lamun ti Nabi Adam wae pan dugi ka kiamat 7.000 tahun. Pan ti Nabi Adam ka ditu maka memeh nya ka dituna ka sebelumnya pan teu ka itu. Ti Nabi Adam wae nepi ka ayeuna pan geus hampir 7.000 tahun. Maka sudah dekat kiamat itu. Sok hitung berarti Nabi Adam nepi ka ayeuna pan 6.000 tahun lebih. Geus hampir 7.000 tahun. Terek kiamat. Illa goiro kholidina fiha madamati samawati wal ardu illa ma goiro ma sa'arobu. Goiro ma salian ti perkara saanu ngaresakeun sarombuka rob anjeun miajiadati nyaeta tambah ala muddatihima kana masana itu samawat wal ard. Nah eta mah babasaanana. Sapanjang umur dunia langit jeung bumi salianti waktu anu sakersa Allah tambahna ti dinya mana mimma nyaeta waktu lamun tahanu teu aya ujung eta tetep lahu pikeun itu mah wal makna sareng ari maknana tina ieu aya teh kholidina fiha abada gitu. Mereka itu kekal abadi di dalam neraka sekekal abadinya atau sepanjang usia dunia selain waktu yang dikehendaki Allah tuh ya. Selain tambahan waktu yang dikehendaki Allah lamun teu make selain oge eta teh geus saumur dunia walah wareng ditambah dengan waktu yang dikehendaki Allah yang tidak ada ujungnya. Inna rabbaka saestuna rob anjeun fa'alun eta anu tukang midamel. Tukang midamel teh jadi lain sakali. Anu maha midamel kitu. 5 kana perkara yuridu anu ngaresakeun itu rob. Naon nu dikeresakeunna dipidamel ku Allah. Pa ammal ladina mangkana pun ari jalma-jalma saku anu cilaka itu ladina fi ilmihi dina ilmu na Allah Ta'ala papin nari mangka eta tetep dina neraka lahum eta tetep pikeun itu ladina piha dina itu nar japirun ari jeritan anu tarik sautun sadidun tegesna suara nu banget ya, wasahikun jeung naon jeritan anu lembut anu laun ya. Sautun doipun anu lemah ya. Suara anu lemah capek pan jerit lah beak suara pan jerit deui da teu kuat olidina bari anu langgeng kabeh piha dina itu enar madamat salagi langgeng naon as-samawatu ya mah as-samawati as-samawatu sadaya langit wal ardu jeung bumi katuna ardu Ae muddata dawamihi mategesna salagi langgengna itu samawat wal arpid dunya di dunya illa ae goero masa arobbuk. Selain apa? Selain waktu saanu ngaresakeun sarobbuka rob anjeun. Minajiyadati nyaeta tambahna ala muddatihima kana waktuna itu samawat ardi. Mimma nyaeta perkara lamun tahat. Nu teu aya ujung eta tetep lahu pikeun itu emak wal makna jeung ari maknana kholidina fiha abada inna rabbaka saestuna rabb anjeun fa'alun eta anu maha midamel 5 kana setiap perkara yuridu anu ngeresakeun itu rabb kana itu emak sok baca